anu ngutus putra na lungsur ka dunya murup bubyar kakawasaan nang tenang kamu ayaan nugrahana kangjang putra abdi sataya waluya lumaparin hirup langgang kasakumna nu perjanten jadi ahli waris surga tuh di luhur di puncak gunung Golgota Yesus Kristus jadi tumbalna dunia mantenna anu nangga dosa urang sadaya ku kituna sanggakeun puji ka Gusti tu di puncak gunung Golgota Yesus Kristus jadi tumbalna dunia mantenna anu nangga dosa urang sadaya ku kituna sanggakeun puji ka Gusti. Geningan, papur melangkung, ayo atuh bu. Oh buhun, sok atuh disambut, mangga. Sampurasun, kasadayana. Rampes. Sama Sri, rampes, mangga lagi. Ya, wari-wari urang, papur. Mohon, mohon. Puji Gusti. Kumaha mang, Mama Sri. Damang, damang, damang. Mangga. Saya sama Nana. Mangga kelingih, mangga. Namun, Pak. Tah, iya teh abdi. Sekedap, Neng Pani. Oh, mohon, mohon. Urang ulung salamula. Iya, ke pamiyarsa. Iya, mangga, mangga, mangga. Pamiyarsa tepang di Sareung Simkuring dina acara Gentra Kahuripan, hiji acara paguneman bagbagan karohanian dumasar kitab Injil anu bakal ngaberkahan pamiyarsa sadayana. Pamiyarsa Gentra Kahuripan dengan tayuna bakal ngaguar hiji pokok pentingnya eta patali sareng mujizat panghampura dosa bagian kedua pamirsa. Kumargi misi kene nyondong nyesakeun patrosan. Ieu wargi-wargi tiasa janten anu ngabandungan pintonan kamari nya ieu Neng Fani, Ibu Karyati sareng Pak Wahyudin Bapur. Kitu nya. Anjeunna nyondong patrosan. Kangge bahasan urang. Kitu. Abdi gaduh patarosan. Mohon. Upami panghampura dosa disebat mujizat. Mohon. Pangtosna panghampura dosa teh kawenangan Gusti. Urang mah teu gaduh kawenangan panghampura dosa panginten. Kumaha eta, Pak? Waktu sarita nyatang tos urang kedah dumasar kana pangandika Gusti. Waktu sarita oge aya anu henteu panuju sareng kecap Gusti Yesus Kristus dina waktu tos aya jalmi nu lumpuh dicanda ka payuneun anjeunna tangtos jalmi nu lumpuh nepangan Gusti Yesus Kristus mika hoyong saporos anjeunna tiasa jagjag tiasa ngadeg tiasa mapah tiasa lumpat tapi Gusti Yesus nyanggemna anaking dosa maneh dihampura aya nu teu panuju cobi urang tinggal sakali deui dina Markus dina Injil Markus pasalna anu ka 2 dina Markus pasal 2 ieu eces hal anu nembe ditaroskeun yen ieu leres-leres kawenangan Gusti. Pasal kedua Injil Markus ieu cobi pangawaskeun ayat genep sareng ayat 7 na we. Markus 2 ayat kagenep. Mohon. Aya sawatara guru agama anu marilu kumpul di dinya. Maranehna mimiti ngaromong dina hatena. Lancang temen ieu jelema ngomong kitu. Ngahina ka Allah. Ngan Allah anu wenang ngahampura dosa mah. Nah, kayakinan pemimpin-pemimpin agami waktu sarita oge,
yang panghampura dosa teh kawenangan Allah. Upami Gusti Yesus nyanggemkeun ngahampura dosa, ieu ngalangkungan kawenangan. Kumargi emutan aranjeunna Gusti Yesus Kristus mung sakadar jalmi. Aranjeunna teh acan terangeun yen Gusti Yesus teh nyaeta Gusti anu nyandak rupi jalmi. Janten anjeunna mintonkeun ka kawasaan Gusti kumargi anjeunna Gusti mung tiasa katingal sapertos rupi jalmi. Tah Gusti Yesus Kristus ngalangkungan kajantenan waktu sarita, leres ieu jalmi teh mika hoyong kasehatan jasmania. Tapi ku Gusti diangge kangge mintonkeun yen dirina kagungan kawenangan, kagungan kawasa kangge ngahampura dosa. Pangangkenan sacara henteu langsung yen mantena nyaeta Gusti anu jeneng. Kumargi kitu dina ayat 8 sareng ayat 10 na cobi pangawaskeun. Mana nu leuwih babari ngomongkeunana ka ieu nu lumpuh? Dosa-dosa hidup dihampura atawa gerah hudang angkat samak hidup tulu lempang. Ayat 10 na? Tapi ayeuna ku kaula rek dibuktikeun yen putra manusia di dieu di ieu dunya kawasa ngahampura dosa. Gusti Yesus kawasa ngahampura dosa. Janten leres ieu kawenangan Gusti sanes kawenangan jalmi. Jalmi teu tiasa kumakieu, jalmi teu tiasa ngahampura dirina ku anjeun malih mah teu tiasa mupus dosa upami Gusti terangeun yen jalmi tiasa atanapi kagungan kawenangan ngahampura dosa kahiji Gusti moal masihan janji ka karuhun urang dina waktos karuhun urang tigebrus kana dosa. Upami Gusti sos masihan janji yen engke turunan ti istri teh bakal ngaremukeun kawasa iblis hartosna kawasa dosa dihancurkeun. Janji eta moal didugikeun upami jalmi tiasa meresan dosana nyalira. Salajengna Gusti Yesus Kristus moal disebatkeun yen ieu teh nyaeta anak domba Allah anu ngangkut dosa isi sausi dunya. Janten kumargi Gusti langkung paos, Gusti nu nyiptakeun sagala rupi, Gusti anu langkung paos, Gusti anu terang di mana wates kakawasaan kamangpuan jalmi, kumargi kitu Gusti kedah lungsur, kedah mintonkeun yen anjeunna sumping kangge ngahampura dosa. Janten ieu anu disebatkeun dina tepangan ti payun obrolan Bapak sareng Pak Masri yen ieu mujizat anu pangagungna. Kumargi panghampura dosa ieu langkung tibatan mujizat-mujizat anu sanes. Kumargi patali sareng sanes mung sacara jasmania tapi sacara rohaniah oge, secara spiritual Gusti terang yang jalan hiji-hijina kangge kasalametan ngalangkungan mantena. Kumargi kitu leres pisan yang teu aya bagian ti jalmi. Jalmi mah kantu namprakeun panangan kangge nampi eta sih kurnia. Kasalametan mangrupi sih kurnia. Sanes mangrupi nya eta mangrupi padamelan anu kedah dipasihan buruh ku Gusti. Tapi ieu masih kurnia urang teu walakaya dijahit, diangkat, disalametkeun. Sapertos jalmi nu bade tilelep. Teu walakaya teu tiasa ngojay, bade tilelep. Kantun terus dugi kana beuheung kitu tah, kaluhur terus diangkat ku batur tah eta leres-leres sih kurnia teu walakaya diangkat dijahit, disalametkeun. Tangtos urang mung tiasa hatur nuhun abdi bagja tiasa nampi kasalametan. Mujijat, leres-leres. Kedah nanti lelep, jantan tiasa di salametkeun. Yo mujijat anu luar biasa. Jantan urang anuhunkeun ka Gusti kumargi. Leres-leres urang mati walakaya. Kaya kasalametan diri urang ku anjeun. Mun hatur nuhun Pak. Aduh iya Pak, hujan kumaha ya. Ayo cokapan kapan itu yuk. Ayo, ayo, ayo. Kah, di dia marah, apa ya? Iyo deh, sekarang di piring ku cai macam tengah marah. Tangga tu orang teras gede lah. Pengundiman orangnya. Oh, mohon pak, abis kita beri tumaros nih pak. Tadi kita beri tumaros. Oh, mohon, tadi kita beri tumaros. Kebujang hujan, ah, ya namanya di nuiyo. Oh, mohon, kita beri tumaros. Upami hapang hampura iya ngajen terken hiji mujizat. Pantosna jantan mujizat anu pangrempna ngawujud. Tiasa jantan mangrupi pangrempna anu ngawujud kumargi
unggal jami anu tepang atanapi nu ngadangu patali sareng warta pertobatan sareng panghampura dosa ieu anu diamanahkeun ku Gusti ka unggal anu percanten sareng seueur jami anu kersa nyambat anu kersa muka manahna anu kersa ngangken nyuhunkeun panghampura dosa eta teras mujijat mujijat sanaos tangtos seueur mujijat anu sanesna naha jami anu percanten ka Gusti ngaraos dijaring ku Gusti ditebihkeun tina kacilakaan didamangkeun tina udurna atanapi panginten dilancarkeun usahana atanapi panginten tiasa ditepangkeun anu engkena janten bojona atanapi janten carogena umi jalmi-jalmi eta nyanggemkeun ieu mujijat kumargi sakedahna abdi teh henteu kagungan katiasa tapi ditampi atanapi teu kagungan kalaluasaan tapi ujung-ujung biasa ngadamel di tempat ieu eta oge biasa wae janten tapi tangtos dibandingkan sareng jalmi-jalmi anu ngawitan percantan ka Gusti eta langkung syukur janten biasa janten yo mangrupi mujijat anu pangremena mali aya anu utami deui ieu malaikat-malaikat di sorga ngiring bunga dina waktos aya jalmi anu percanten ka Gusti ieu hartosna yen mujijat ieu leres-leres mujijat anu utami anu utami nuhun leres-leres kumargi upami urang panginten didamangkeun tina kudur upami urang anu tos disalametkeun tina kacilakaan henteu aya sanggeman dina pangandi ka Gusti yen malaikat ngiring bagja tapi upami aya jalmi anu tobat percanten ka Gusti aya seratan dina Alkitab yen para malaikat ngiring bagja ngiring bunga kumaha terang ieu bakal dugi ka sawarga upami urang damang tina udur mah mung di dunya ieu hungkul biasa janten eta ge sementawis buah-buah kapeyun udur deui tapi ieu mah mangrupi kasalametan anu tiasa muntaskeun urang ngalangkungan alam kubur oge. Cobi urang tinggal geura dina Lukas pasal 15 ayat anu ka 10. Cobi pangawaskeun. Sing percaya nya kitu pisan lamun aya hiji jelema doraka anu tobat. Para malaikat Allah kacida barungahngeunana. Amin. Kitu sanes. Malaikat di sorga kacida barungahngeunana. Kumargi ieu jalmi anu teu kagungan katiasa, teu kagungan kagiatan, teu kagungan daya kangge nyalametkeun diri tobat ka Gusti nampi panghampura di lebet Gusti Yesus Kristus sanes mung anjeuna anu jumlah kumargi tos dibebaskeun tina sagarupi reureugeun dosa malaikat di sorga oge ngaminkeun weukeun saurna malaikat di sorga di kacida barungahneunana sanes mung bungah tapi kacida barungahneunana kumargi ieu mangrupi kajantenan anu aheng, robi hiji jalmi robi tinu teu percanten atanapi tiasa jantan anu mangrupi gangguan kange umum tiasa gangguan kange kulawargina atanapi tiasa oge anu nyilakaskeun kange jalmi-jalmi sanes ujug-ujug anjeunna tobat percanten ka Gusti Yesus Kristus janten berkah wahyu dibunga paling mah sadaya malaikat di sawarga ngiring bunga ya mangrupi hiji sikap anu didugikeun ku para malaikat kedah nyumpingkeun oge sikap ka urang yen ieu leres-leres priyogi pisan kumargi urang ngiring ngabungahkeun sawarga ku tobatna salah sawios jalmi sareng nampi panghampura dosa di lebet Gusti Yesus Kristus. Langkung seueur jalmi, langkung remen. Upami unggal menit aya jalmi nu percanten ka Gusti Yesus Kristus di alam raya dieu, di sawarga tras aya kabungah. Teu diren-diren aya kabungah. Amin. Kumaha kitu? Hayu urang bagikeun ieu wartos ka dunya. Baras janten tadi sambatkeun pangremena urang tiasa oge ngiringan udunan supaya langkung remen. Langkung remen deui ngawujud, langkung remen deui jalmi-jalmi nampi panghampura dosa. Langkung remen deui malaikat di sorga nampi kabungah, ngiring bunga kumargi aya kasalametan anu parantos kaalaman
Bu jalmi-jalmi tangtos jalmi anu anu tobatna ngiring pang anjeuna ngiring pang tangtos anjeuna panggungahna kumaha anjeuna nu ngalaman sapertos tadi dicarioskeun jalmi anu bade tilelep teu walakaya anjeuna mung ngaharepkeun aya anu bangkat anjeuna ujug-ujug anjeuna setengah kapiuhan ujug-ujug pas aya di sisi salamat, waduh penginten bungahna luar biasa. Mujizatnya banyak. Mujizat luar biasa, anjeuna bungahna kacida-cida penginten teh aya babandingana. Buah-buah anjeuna oge. Sayagi janten dulur, sayagi janten rencang, kana jami anu nyalametkeunana. Kitu oge urang kedah janten rencang salam Gusti. Urang kedah teras gumantung syukur ka Gusti kumargi anjeuna anu nyalametkeun urang. Kitu Ibu. Upami upami mujizat panghampura ieu papur dibandingkan sareng mujizat-mujizat sanesna kumaha papur? Tah mujizat ieu dibandingkan sareng mujizat nu sanesna cobi. Upami sapertosna anu muriang didamangkeun ku Gusti sapertos ibu mertuana Bapa Petrus. Teu aya jaminan hiji waktos moal muriang deui. Sanes bakal tias wae muriang deui. Upami aya jami anu lumpuh. Tiasa janten ke geulu. Ngalaman deui panyawat sanes atawa nabi tiasa wae panginten katarajang deui ku udur anu sanesna. Boh anu panyawat naon-naon bae oge. Tiasa bae ayeuna damang tapi teu aya jaminan moal udur deui. Kitu oge. Sapertos mujizat alam anu pertos dipedar ti payun Gusti Yesus Kristus ngalirenkeun nyaeta badai. Iya. Yeah. Teu jaminan jeung badai moal kaalaman deui ku jalmi. Moal kaalaman deui ku jalmi-jalmi anu belayar. Kitu oge sapertos murang kalih nonoman anu pupus digugahkeun deui ku Gusti Yesus Kristus malih mah Lazarus ngetos opat dinten dikurebkeun, digugahkeun ku Gusti Yesus Kristus, tapi anjeuna sapertos jalmi anu sanes. Hiji waktos anjeuna pupus deui, sanaos teu dicatat dina Alkitab, tapi pupus deui dikurebkeun deui. Panginten biasa wae ngahelokeun. Jumlah jalmi dua kali cenah dikurebkeun Lazarus dua kali dikurebkeun anak. Tapi panghampura dosa dibandingkeun sareng mujizat-mujizat kata, yuk kangge teras ibu nalihkan kurang malih menjantan bekal kangge ke alam kalanggengan si alam dia mekelan kurang ke alam kalanggengan. Nah ayeuna orang hirup kumelendang di dia nampi panghampura dosa dilebet Gusti Yesus Kristus janjina diteraskan yen orang oge mual dihukum yen orang oge pasti alihkan tina keayaan maut secara spiritual karena keayaan hidup hirup secara spiritual. Janten ieu muntas alam kubur. Janten perbentenanana penten sanes mung kaalaman mung di dieu hungkul tapi tiasa muntas. Perbentenan anu sanesna oge yen panghampura dosa ieu leres-leres mangrupi keayaan perobihan anu teras janten urang langkung caket ka Gusti langkung bunga nya urang biasa lebet kana alam kalanggengan bari ngagem ieu sanaos urang secara jasmania panginten udur deui tapi kasalametan mah malun ya dilebet Gusti Yesus Kristus teras di cepang dilebet Gusti Yesus Kristus kealaman salami urang tetap bumantung ka mantena. Tapi mujizat anu sanes mah sanes urang gumantung ka Gusti tiasa wae ka tarajang deui udur. Tiasa ngalaman oge pupus secara jasmania tapi kasalametan dilebet Gusti Yesus panghampura mah teras. Teras-teras. Yuk, kumargi kitu disebatkeun dina Pagunaman Uti Payun, ieu mujizat pangagungna. Kumargi padamelan anu dipidamel ku Gusti anu agung. Janten oge hakikat dina mujizat ieu leres-leres mujizat pangagungna. Bagi mentaskeun urang ka alam kalanggengan. Amin. Biasa di kana ka alam kalanggengan ieu. Janten
tetiasa dibandingkan ya saleresna. Sanaos aya oge anu nyangki ieu mah teu kalebet mujizat. Ieu gumantung kumaha sikap urang ka Gusti. Nah urang anuhunkeun ka Gusti, urang anuhunkeun ka Gusti, kahirupan urang oge mangrupi mujizat. Iya. Cobi unggal detik aya jalmi anu ngantunkeun. Urang masih tiasa keneh kumelendang, ya mujizat. Seueur jalmi unggal waktos bade tuang milarian tuangan henteu ganti. Kami urang tos disayagikeun tuangan, ieu oge mangrupi sikurnya ti Gusti, mujizat panang tayung ti Gusti urang kagungan tuangan. Tadi urang sakedik kahujanan. Seueur jalmi nu kahujanan sakedik oge cenah janten deut upami urang tiasa sehat. Mujizat ya panya. Panang tayung ti Gusti. Ieu kan urang teras-teras sudah syukur ka Gusti cenah. Assalamualaikum. Terus saya pikeun tabung luar luar jeung kantun sikap urang ka panjenengan Gusti kumaha. Laras. Nyeunang patarosan hiji deui papur. Mohon. Ieu patalis sareng mujizat panghampura dosa. Upami nyonong jalmi anu nampi bewara mujizat panghampura dosa ieu ti Gusti. Tapi anjeunna henteu kersa nampi papur atawa napi anjeunna mah nolak lah kitu tanya, teu percaya gitu tah. Kumaha papur? Pami kitu ka jantenanna. Saleresna eta anu kahiji tangtos hak anjeunna nyanak sikap anu kitu. Patali sareng jalmi anu sapertos kitu saleresna nyagumantung ka anjeunna ku anjeun, tapi ieu mah mangrupi hiji kayaktian di Gusti mika deudeuh mika nyaah nyayagikeun jalan kasalametan nyayagikeun jalan pangampura dosa. Malih mah sakali deui upami dibandingkeun sareng mujizat nu sanes, mujizat patali sareng pangampura dosa ieu diamanatkeun ku Gusti kedah diwawarkeun. Tapi upami jalmi ngawagel sapertos wae kieu contona. Aya nu nyarios tun itu kamari sapertosna aya lini lini ageung pajang ieu teh puseurna di laut tapi ageung janten teu patos jero di biasa janten aya tsunami tapi ah moal cenah teu percaya teu percaya ujug-ujug tsunami datang anjeunna palin tos katingaleun teh sempat lompat anjeunna kagungan hak kana nolak mah tapi panginten aya akibat. Nah tiasa bae janten aya akibat atanapi nyanggemkeun urang nyanggemkeun ulah dipurak ieu mah yeuh tuang teh. Kumari katingalna atos aya jamuran ya. Kamari karacunan ya. Kamari hilap teh dihaneutkeun. Kitu. Tapi ah ieu mah sanes jamur. Ieu mah eta budah. Kanjeuna dituang tah aya risiko. Aya risiko nyalira. Upami ngawagel hiji wartos anu pantas komode ieu mah patali sareng pangampura tos pasti ieu mah tiasa wae teu pasti tapi hal anu pasti ieu santos upami diwagel aya karugelan kumargi kitu urang ngawawarkeun teh kumargi nyaah deudeuh upami kumargi urang terang numutkeun pangandika ka Gusti sanes numutkeun pangalaman urang numutkeun panganika Gusti, kami pangalaman urang kedah diuji ku panganika Gusti. Yen kasalametan jalan panghampura dosa mung aya di lebet Gusti Yesus Kristus. Kumargi kitu urang ngawawarkeun kana sanes teh, sanes supados urang seueur balaan. Tapi supados langkung seueur jami nampi ka kasalametan sareng panghampura dosa. Atanapi biasa janten papur rupina urang nu ngawawarkeunna kirang jelas. Biasa janten. Eta margina jami janten nampi nya tapi nyegah eta biasa jantan biasa jantan aya sentimen aya pangalaman kepungkur kumaha atanapi biasa jantan oge panginten urang teu sagolong dianggapna teu sagolong jantan ieu mung kangge ngagungkeun golongan padahal ieu patali sareng kadideuh kanyaah Gusti kan bisa kitukeun ku Gusti. Atuh nuhun papur. Atuh nuhun wargi sadayana. Upami kurang dicindakeun tina paguneman karohanian dangut ayeuna patali sareng panghampura dosa mangrupikeun mujizat pangahengna urang tiasa ninggal kunaon margina panghampura dosa teh kalebet oge mujizat malah mujizat pangahengna kahiji ieu mujizat bakal kaalaman terus-tumerus
dugikeun ka kalanggengan gitu tah. Mohon sareng mujizat panghampura dosa ieu tangtos tiasa janten sering pisan terjadi. Mohon. Kumargi setiap jalmi nu percanten ka Gusti Yesus Kristus tobat manten oge tiasa nampi mujizat. Mohon pamugi urang sadayana nampi ieu mujizat. Tur dina manah urang aya rasa syukur ka mantenna. Kumargi mun kumujijat urang tiasa mibanda kasalametan. Hatur nuhun papur, hatur nuhun warga sadayana. Wargi-wargi anu sami ngabandungan pamugi naon rupihal anu di pedar dengan ayeuna ieu tiasa janten berkah kangge pamirsa sadayana. Atuh upami nyonong patarosan, patali sareng paguneman dengan ayeuna ulah hilap. Kintunkeun we ka alamat anu ditayangkeun dina layar kaca pamirsa sadayana. Papur sareng warga sadayana hayatuh urang sami-sami ngadoa. Urang ngatur kunuhun. Hatur nuhun nun Gusti utamina kangge mujizat panghampura dosa anu dipaparinkeun ka abdi sadayana dumasar kana pangorbanan Yesus Kristus dilur ka dipalang upus tapi digugahkeun ti alam maot. Kangge ngabebaskeun abdi-abdi sadayana. Berkahan nun Gusti abdi-abdi sadayana, berkahan wargi-wargi anu sami-sami ngabandungan. Pamugi abdi sadayana leres-leres tiasa mibanda mujizat kasalametan eta. Mujizat panghampura dosa. Tilebet asmana Almasih Yesus Kristus simabdi anyangakeun ya doa. Amin. Amin. Hatur nuhun papur, hatur nuhun kasadayana, berkahan.